A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Surat Al-Baqarah. Surat Al-Baqarah ayat 273. Allah Subhanahu wa taala menerangkan kemuliaan orang-orang yang fakir, menjelaskan sifat-sifat mulianya orang-orang yang fakir pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi para sahabat itu tidak semuanya kaya, ada yang fakir, ya, tidak semuanya kaya. Bahkan banyak dari mereka orang-orang yang fakir. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lil fuqara'il ladzina uhsiru fi sabilillah. Lil fuqara'i, bahwa sedekah, infak itu diutamakan untuk orang-orang yang fakir. Jadi kalau kita mau ngasih, cari orang-orang yang fakir miskin, terutama yang masih ada hubungan kerabat, ya, saudara kita yang fakir miskin, utamakan itu sedekah. Ini perintah Allah, ya, perintah Allah Subhanahu wa taala. Di dalam bersedekah utamakan untuk orang-orang fakir miskin. Alladzina, yani orang-orang usiru yang terhalang mereka, dihalang mereka fi sabilillah, pada jalan Allah. Disengker, ditahan mereka di jalan Allah. Ay habasu anfusahum, yani menahan mereka anfusahum, akan diri-diri mereka, nahan diri, alal jihad, di atas jihad, sehingga mereka tidak mampu untuk mencari nafkah, untuk berbisnis, untuk dagang. Kenapa? Karena mereka sibuk dengan jihad fi sabilillah. Jadi aya nu kokoro teh nu kedul, eta mah lain kokoro nu mulia, eta mah goreng patutnya nya kokoro nya kedul, goreng patut pisan eta mah. Keur mah kokoro kedul, ya, ai kedul teh dilarang ku Allah. Lain kalakuan hade kedul teh, ya. Itu. Kokoro tapi sabar, kokoro tapi ridho. Nah eta anu hebat mah, ya, anu mulia mah jelema kokoro tapi sabar nampi ujian ti Gusti Allah. Jelema kokoro tapi ridho karena papasten ti Gusti. Nah eta jelema kokoro anu istimewa, ya. Jelema kokoro anu istimewa. Jelema geus mah kokoro tuluy aral wae, geus mah teh eueuh duniana eueuh ganjaran teh, ya. Naudzubillah min. Geus mah kokoro gawe tukang tipu, tukang ngawadu, geus we eta mah sangsara dunia akhirat nu kitu mah. Hartos ya bisi urang kokoro sing sabar, sing ridho, ya. Nah eta jelema-jelema nu kokoro nu kitu bakal jadi jelema anu istimewa di munggo Allah Subhanahu wa taala, ya. Nazalat lungsur ieu ayat fi ahli suffati, ngeunaan ahli suffah. Ahli suffah teh adalah orang-orang yang ada di serambi masjidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Masjid Nabawi itu ada serambinya, teras cek urang malah. Ya, jadi ada sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidurnya, makannya, segala-galanya di situ. Itu disebutkan ashabus suffah, ahlus suffah, sahabat-sahabat yang ada di serambi masjid, di teras masjid, teu gaduh bumi. Nyaan asli kokoro bumi teu gaduh, ya. Urang makan kokoro teh, waduh nya bumi aya, ogo kokoro tapi bumi aya, motor aya, oh jelema kokoro dah. Ieu mah kokoro asli ieu mah, ya.
yang disebutkan sahabat muhajirin, wahum arba'umiatin minal muhajirin, ya santri Nabi lah, santrina eta ashabus suffah ya, ahlus suffah, santri-santri Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, kan rumah Nabi itu berdekatan dengan masjid, ada jeung Masjid Nabawi, bumi Kangjeng Rasul teh. Tah ieu mah di terasna. Pada saat itu ada berapa ahli sufa? 400 orang dari sahabat muhajirin. Sahabat muhajirin itu yang ikut hijrah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari kota Mekah ke kota Madinah. Beliau sahabat muhajirin, mereka itu di kota Mekahnya punya toko, punya apa, banyak yang kaya, ditinggalkan semuanya. Ya, mereka memilih bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka korbankan dunianya untuk ya meraih keridhaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitu deui urang ayeuna diajar, aduh haroream nya hujan. Ini menggoda iman hujan teh, sangat menggoda iman ya hujan teh. Ieu teh akad atawa di bumi. Ya. Oh, menggoda iman baru kana teu ngagoda. Padahal hujan cai nikmat ya Allah, rezeki. Tapi kadang-kadang jadi penggodanya, laras digoda, diuji salaresna. Diuji keimanan urang teh nya. Ya urang teh kumaha ya? Parentah Allah tapi hujan. Nah, dia ujian. Ya, diuji ya. Aduh, wayah ge mah yang dage dengan naon simut aduh. Ya. Ya mah kudu ngaji hujan teh ujian tuh batur mah sahabat muhajirin meninggalkeun imah, ninggalkeun anak, ninggalkeun kulawarga, hoyong ngabingahkeun Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang gak diajar ninggalkeun imah, ninggalkeun ngabingahkeun junjunan ngaji urang mah ya. Ngaji maca Quran itu mudah-mudahan ieu teh sing kalebetkeun ngabingahkeun Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, ujian para sahabat luar biasa. Ya, mereka meninggalkan rumahnya, hartanya, tokonya, semua ditinggalkan. Kadang ada sahabat yang kaya, dia cuma bawa satu helai pakaian nangan hiji, sarung hiji, kopiah hiji lajen, masya Allah, teu kabayang tah. Kokorona asli, urang mah kokoro ai di imah baju teh salomari, waduh, eta nu kokoro bajuna salomari nya, Gusti ya Allah, ya. Ayo mah asli kokoro teh sahabat muhajirin ya. Mereka lebih memilih dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada harta-harta mereka, daripada keluarga mereka yang tidak ikut hijrah, karena betul-betul penuh kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga mereka mengorbankan hartanya demi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demi untuk mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu namanya cinta. Ayo mau berkorban paling ke cinta, waduh apa? Da cinta mah butuh karena karena cinta, ya mah aya cinta mung berkorban, waduh cintana, ya. Bohong cintana. Ini contoh ya sahabat muhajirin ahlus suffah. Siapa pemimpin mereka dari ahli suffah? Di antaranya waraisuhum Abdurrahman bin Sakhrin. Itu Sayyidina Abdurrahman bin Sakhar, yaitu Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. 400 orang ahlus suffah, mereka itu masya Allah luar biasa ya, ikut perang dengan Nabi, kadang makan kadang tidak, kadang ketemu nasi makanan kadang tidak, banyak lapar mereka, banyak menahan lapar. Kerjanya apa? Kerjaannya itu menghafal Quran, mengaji dengan Nabi ya, tahajud malamnya, siangnya cari apa? Kayu bakar untuk apa? Nafkah. Masya Allah luar biasa, mereka ikut berjamaah dengan Nabi tidak tertinggal dalam keadaan apa? Fakir. Mereka orang-orang dalam keadaan fakir, tidak punya rumah ya, tidak punya rumah, tidurnya di serambi masjid, di teras masjid. Balik bayangkeun baheula lain ayeuna, ya mangeunah atuh serambi masjid lagi. Ayeuna mah nya ieuhnya sarupa. Baheula nya teu make keramik, nya teu make granit, nya teu make naon karpet kanel henteu, luhurna teh taneuh.
mun sujud teh kana taneuh langsung nempel tarang teh, lain make naon amparan sajadah sorbadain. Wah, betul-betul fakir, betul-betul orang dahulu itu, betul-betul fakir. Ya. Jadi jarang dahulu para sahabat Nabi Muhammad SAW menempelkan jidatnya, dahinya kepada apa? Sejadah, jarang. Mereka itu langsung antel tarangna jeung taneuh. Sujudna teh langsung antel jeung taneuh, nya. Urang mah kedah ngangge alketipnya. Bisi teu husu gitu. Bisi teu husu ya gitu. Ai batur mah lain gitu. Masya Allah. Nah ini ya contoh. Artinya kita yang fakir-fakir jangan apa? Kecil hati ya, jangan kecil. Aduh abdi maneh mah atuh da teu nyaho hargana kokoro dasar. Ya, kita kudu ngaji teu kokoro, geus mah kokoro teh dek ngaji deui wah, sangsara hirup teh. Heuh diajar. Naon kauntungan kokoro? Aya kauntunganana nya. Aya kautamaan kokoro aya nya. Kan ulah we urang nangtang ka pangeran kokorokeun abdi ulah bisi teu kuat nya. Bisi teu ku nyungkeun ka Gusti mah Gusti upami abdi pe pangabutuh mah mugi we sing aya keur aya eta teh nya pangabutuh abdi kitu we. Masya Allah ya. Dijelaskan oleh Rasulullah SAW tentang keistimewaan kefakiran, tentang keistimewaan kefakiran ya. Rasulullah SAW bersabda aktsiru ma'rifatal fuqara ya, aktsiru ma'rifatal fuqara, sing loba marane kudu ngalobakeun marane wawuh jeung nu kokoro. Ayo urang hayang wawuh teh jeung nu kokoro jeung nu beunghar. Ayo urang mah tibalik. Hayang deukeut teh jeung nu baleunghar we gitu. Ayo jeung nu kokoro hare padahal saudara kanjeng Nabi aktsiru ma'rifatal fuqara. Ya, perbanyak oleh kalian mengenal berkenalan dengan orang-orang yang fakir. Kemudian wattakhidhu indahumul ayadiya, dan jadikan oleh kalian indahum pada mereka orang-orang fakir al ayadiya bantuan-bantuan. Sok urang geus wawuh jeung nu kokoro teh lain wawuh hungku, tuluy diantep lain sok bantosan ku urang nya. Mun aya urang aya rezeki leuwih, ada rezeki lebih, bantu mereka orang-orang fakir, orang-orang miskin. Kenapa? Ada apa? Fa inna lahum daulatan, karena sesungguhnya adalah tetap bagi mereka orang-orang kafir daulatan, kekuasaan. Orang fakir nanti di akhiratnya mereka diberi oleh Allah kekuasaan, kewenangan. Ya. Orang fakir yang bagaimana? Yang sabar, yang ridho, lain kakarang. Bakal diberi kemuliaan ku Gusti. Lain jelema fakir anu naon? Anu ngarasula gawena ngan ngeluh we eueuh deui, nyaritakeun kasusah eueuh deui. Lain jelema fakir gitu lain. Tapi mereka orang-orang fakir sabar atas ujian kefakirannya, lalu dia itu ridho atas ketentuan dari Allah, teu nganaha-naha ka pangeran. Nah, orang-orang fakir yang seperti itu nanti di akhiratnya oleh Allah diberi kewenangan, diberi kekuasaan ya. Fa inna lahum daulatan. Qalu ya Rasulullah wa ma daulatuhum? Ya Rasulullah, apa kekuasaan mereka nanti di akhirat yang Allah berikan kepada orang-orang fakir miskin? Qala, bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza kana yaumul qiyamati qila lahum ungduru man at'amakum kisratan aw saqakum syurbatan aw kasakum thauban fakhudhu biyadihi thumma amdu bihi ilal jannah. Masya Allah. Idza kana, apabila ada yaumul kiamat, di hari kiamat, nanti akan terjadi hari kiamat. Qila, maka dikatakan lahum kepada mereka orang-orang yang fakir, kata Allah, ungduru man at'amakum, lihatlah oleh kalian orang yang pernah memberi makan kepada kalian kasratan atau kisratan, sepotong makanan, teangan nu baheula kungsi mere sahuab dahareun, nu kungsi mere saragot cai, nu kungsi mere hiji pakaian teangan.
Masya Allah, diberi kewenangan oleh Allah orang-orang fakir nanti di akhiratnya untuk mencari orang-orang yang pernah membantu mereka, meskipun hanya satu suap nasi, meskipun hanya satu teguk air, meskipun hanya satu helai pakaian, diperintahkan oleh Allah untuk mencari mereka. Tuh, siapa yang hebat? Orang fakir. Allah berikan kekuasaan mereka. Ya, matak tong ngahina kanu kokoro teh nya wa teuing urang kenu sangsara di akhirat nu baleunghar lamun teu daek mantuan kanu kokoro tong ngahina urang dibeungharkeun ku Allah syukur ya, syukur ke Allah sok bantuan nu kokoro ya, terutama nu kokoro na teh nu daek ibadah getol ngajina getol ibadahna perhatikeun ku urang bantuan tah jelema nu kokoro nu ahli ibadah terutama. Fakhudhu biyadih, begitu mereka cari, mereka lihat pernah dia itu membantu dia ya, orang tersebut membantu orang fakir ya dengan satu suap makanan atau satu potong makanan, pernah dia memberi air budak sing daek barang bere teh nya sedekah teh di dunia kene tong hayang getol sedekah ke di akhirat teu payu ya. Ayeuna di dunia sok sing gararetol nu baroga teh sing gararetol tulungan nu kokoro terutama nu ngaraji mun bisa mah unggal poe tah kabuli sugan ya, unggal poe tah disuguhan kabuli tah gara-gara toh ngajina itu aja. Waas aja lamun unggal dinten kabuli masyaallah ya, beuki cara ribra we gajina teh cacak teu make kabuli ge hees wae. Masya Allah, sok bantuan, nu kokoro bantuan, tulungan, ya perhatikan, terutama saudara-saudara kita, ya yang dekat dengan kita, kakak kita, adik kita, ponakan kita, paman kita, bibi kita, apalagi orang tua kita, guru kita, perhatikan, ajengan-ajengan nu kokoro tak bantuan, apalagi aya ajengan nu kokoro itu bukan ada tak bantuan kurang teh. Ngarah naon, ngarah jongjon ibadahna, dakwahna teh nya teu mikiran itu ieu deui, urang mantosan. Ya ungduru man at'amakum, lihatlah oleh kalian, carilah oleh kalian, perhatikan oleh kalian orang yang pernah memberi makanan kepada kalian kasratan atau kisratan, meskipun hanya satu potong, dia itu pernah ngasih apa bala-bala sepotong, pernah ngasih apa sapotong makan atau satu suap makanan. Ausaqakum syurbatan, cari orang yang pernah memberi kamu air meskipun hanya seteguk air. Sanon seteguk teh saregot cik sabaraha hargana saregot cik sok, hargana cai saregot sabaraha kan mampu sararea, ada kurang tong nyapelekeun karena urusan sodako eta teh bisa ngondang pitulung ke di akhirat. Unggal poe ngaji teh nya mun bisa mah mawa tuh naon we STMJ sugan. Karena nyararingnya kopi atau kopi jahe naon itu. Nah itu sok nu baroga nya suguhan tah nu ngaraji teh ya, ngara semangat ngajina itu meskipun hujan yang anger maksakeun gitu. Nah kadeja ya. Masyaallah. Wah hebat ya begitu masyaallah. Au kasakum sauban, cari orang yang pernah memberi pakaian kepada kalian. Urangnya mun aya boga pakaian batur cumpang campingnya rudan rudin gitu, ok bantosan ku urang. Fakhudhu biyadih, peganglah oleh kalian tangannya. Tuh tangan, sok cokot leungeuna pegang tangan mereka. Pegang oleh kalian biyadihi akan tangan itu orang yang pernah membantu kalian. Kemudian summa mendhubihi ila jannah, kemudian kamu pergi membawa itu orang masuk ke dalam surganya Allah. Masya Allah. Tuh diberi kekuasaan nanti di akhirat. Ya orang-orang yang fakir, tapi mereka fakirnya itu disertai dengan sabar, disertai dengan apa? Ridha atas ketentuan Allah. Mereka menjadi orang-orang yang istimewa nanti di akhiratna. Kade urang ulah nyapelekeun kanu kokoro, ulah ngahinakeun kanu kokoro pada urang beunghar. Itu berat ke hisabana jelema nu beunghar di akhirat teh nya lamun teu dipake ibadah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yu'ta bil abdi yaumal qiyamah.
didatangkan seorang hamba pada hari kiamat, faya'tadzirullahu ta'ala ilaihi kama ya'tadzirur rajulu lirrajuli fid dunya. Faya'tadziru maka i'tidar tamada. Siapa Allah? Allah Ta'ala. Allah tamada kaita jelema, kaita hamba. Ilaihi kepada itu hamba. Kama ya'tadzir secara tamada sarrajulu seorang laki-laki lirrajuli kepada seorang laki-laki fid dunya di dunia. Nanti didatangkan seorang hamba pada hari kiamat. Maka Allah minta nyaon tamada teh nya Indonesia na tamada teh naon? Tamada Indonesia na naon? Ya lah tamada. Kaos nu minta maaf gitu, minta hampura, kaos nu minta hampura. Itu. Siga nu minta tamada ya. Memohon udur ya, naon tamada Indonesia nanya. Fayatadiru maka tamada Allah Ta'ala, iya Allah Ta'ala nu tamada. Ibarat siga nu minta hampura lah, gitu ibarat nama ya. Hampuranya eta Allah kayak itu jelema, hampuranya bahasa urang teh. Kaos minta hampurana hiji jelema ka hiji jelema di dunia. Saur Allah kieu fayaqulu wa izzati wa jalali ma zawaitud dunya an kali hawanika alayya walakin lima adatu laka minal karamatil fadilah. Yang hamba kami demi keagungan kami, gagagahan kami teu ngajauhkeun anjeun tina dunya lain karena hinana anjeun di muka kami lain. Maneh baheula ku kami teh dikokorokeun lain, maneh teh hina lain. Ku kami disusahkeun urusan dunia, maneh teh lain karena hinana maneh di muka kami lain. Allah tidak dawuh kitu ka hiji hamba. Walakin tatapina kami ngajauhkeun anjeun tina dunia, anjeun teh jelema biasa, jelema teu boga. Lima a'dadtu laka, kami teh geus nyiapkeun keur anjeun ayeuna. Minal karamati wal fadilah, kamuliaan jeung kautamaan keur anjeun. Masyaallah. Tuh kitu Allah teh di akhirat. Ya, tamada ka jelema anu naon kokoro. Itu tamada Allah. Itu bakat tingku naon eta jelema teh mulia di munggu Allah. Ukhruj ya abdi, saur Allah, keluar anjeun wahai hambaku, ila hadhihi sufuf, kana ieu barisan-barisan ketika baris ketika di hadap. Saur Allah, faman at'amaka fiyya au kasaka fiyya yuridu bidzalika wajib fakhud biyadihi fa huwa lak wan nasu yauma idzin qad aljahmul araq. Maka siapa orang yang pernah memberi makan kepadamu karena aku, kata memberi makannya karena Allah ya, membantu orang fakirnya karena Allah, lain karena dibere teh kudu diripuhkeun heula, disusahkeun heula, dibingungkeun lain, digawekeun heula cenah ripuh kakarak dibere lain, ieu mah bener-bener lillahi taala. Erena teh lillahi taala. Ya. Ya, semata-mata karena mengharap ridha Allah. Siapa orang yang memberi makan kepadamu karena aku, atau memberi pakaian kepadamu karena aku, bermaksud dengan demikian akan keridhaanku, maka ambillah tangannya, ya, pegang tangan orang tersebut, maka orang tersebut adalah milikmu, bagimu. Saat itu manusia qad aljamahul araq, sungguh telah ngadalian ke arah maranina manusia al araqu, ya, apa al araq? Kesang, keringat, wah geus minuhan karena kesang, dipinuhan saat itu dipenuhi dengan keringat-keringat. Fayatakhallalu sufuf, kemudian mencari-cari itu orang fakir, itu hamba as-sufufa, ya, akan barisan-barisan. Wa yanzuru man fa'ala dzalika bih, dan orang tersebut melihat kepada orang yang pernah mengerjakan itu kebaikan kepadanya. Kapan ngisi eta baheula anu sok ngirim eta teh kurang kirim ka kuring teh. Ka dieu. Oh, masyaallah. Ya si eta baheula nu sokor masih hantuang teh ka dieu. Dicandak, dipegang tangannya oleh orang fakir tersebut. Fayakhudhu biyadihi wa yudkhiluhul jannah. Maka dia ambil tangan orang tersebut yang berbuat baik kepadanya, lalu dia masukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Itu orang-orang yang fakir luar biasa nanti di akhirat. Kalau mereka di dalam kefakirannya mereka hadapi dengan sabar, hadapi dengan ridho kakara kayak di akhirat nak itu. Kayak gitu mah nya kokoro, nya ngarasula, nya amak-amakan wae, nya keluh wae. Eta mah duka teuing kita mah. Duka teuing gitu mah nya. Naudzubillah min
Ya, karena sebenarnya nah ini diantara keistimewaan kefakiran. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, khairu hadhil ummati fuqara'uha, bahwa yang paling baik dari umat ini adalah orang-orang fakirnya. Waduh, gitu ya. Halah bakal itu akur juga hayang ieu aja. Orang fakir yang dia ridho dan dia sabar baru menjadi orang istimewa, ya. Khairu hadhil ummati fuqara'uha, bahwa yang paling baik dari ini umat adalah orang-orang yang fakir dari itu umat. Wa asra'uha tadajju'an fil jannah du'afa'uha, bahwa yang paling cepatnya dari itu umat tadajju'an, ya, ngagolerna asupna masuknya, ya, berbaringnya fil jannati di surga, du'afa wa orang-orang yang lemah dari itu umat, fakir miskin. Nah itu yang paling cepat nanti masuk surga itu di akhirat itu orang-orang fakir miskin yang mereka di dunianya ridho dan sabar atas ujian. Karena bisi orang pas kokoroh sing sabare sing ridho tah kitu tuh gede ganjaranna disiapkeun ku Allah ke di akhiratna, ya. Yang paling cepat masuk ke dalam surganya Allah nanti di akhirat du'afa'uha, orang-orang lemah, orang-orang yang fakir itu paling cepat nanti di akhirat masuk surganya. Urang hayang panggajangna ke di akhirat asup surga aya terlambatna. Hayang panggajangna. Da saur Kanjeng Nabi nu panggajangna lebet ke surga ke di akhirat, ya. Eta jelema-jelema nu lemah, orang-orang yang fakir miskin. Masya Allah. Luar biasanya ieu mah bangsa nu teu akur jeung kahayang hungkulnya keun lumayan nyaho-nyaho heula aturan ngarah daek sabar, ngarah daek naon ridho, ya geus apal kauntungan mah gitu. Nah ini ahlus sufa, orang-orang muhajirin, mereka kerjanya apa? Istighal bil Quran, baca hadis, ibadah malam, jihad siang. Wah, pokoknya luar biasa. Mereka habiskan waktu-waktu mereka disibukkan dengan segala amal kebaikan. Ursidu li ta'allumil Quran wal khuruj ma'asaraya. La yastati'una darban, mereka tidak mampu, tidak bisa untuk bepergian di muka bumi untuk dagang, mencari apa nafkah, mencari makanan, mencari bisnis, tidak mampu. Tidak bisa karena sibuknya mereka dengan jihad. Ya sabumul jahilu bihalihim al-ghniya aminat ta'afuf, bahkan menyangka kepada mereka orang-orang fakir muhajirin, al-jahilu orang yang tidak tahu, bihalim akan keadaan mereka, aghniya akan orang-orang yang kaya, minat ta'afuf karena menjaga diri dari minta kokoro tapi tidak punta penta. Nah itu orang istimewa. Jadi tukang punta penta teh goreng patut teh. Komo awak cager gawe kan punta penta goreng patut pisan, ya. Goreng patut tah punta penta teh, tong dibiasakeun. Sing daek digawe, sing loba kadaek. Ada tuh gaduh pada melan loba pigaweun mah tah masjid bersihan ti luhur ti kahanap naon hesena atuh. Sok tah teras batur tah bersihan, oh jalan tah omean naon we bisa. Ya pada dasar si kedul, gerbah kokoro tuluy kedul geus pika sabeuleun hirup teh, pika rasepeun hirup teh. Loba seueur tidak meuleun mah nya, banyak kerjaan. Saya bagadakeun banyak kerjaan tuh. Masjid kotor bersihkan, WC-nya bersihkan. Oh, loba pigaweun teh. Ya mah da kumaha, gawe gan hees we, jeung ulin jeung gaweana teh kitu we. Nyusahkeun batur, ukur punta penta we gaweana teh. Hati-hati ya. Nah orang-orang ini sahabat muhajirin, mereka dianggap oleh orang-orang lain mereka itu orang kaya. Kenapa? Karena mereka menjaga diri dari minta, ya. Bukan untuk dirinya tidak meminta, bahkan mereka memilih lapar daripada meminta. Itu sifat sahabat yang agung-agung seperti itu. Orang-orang istimewa itu tidak mau meminta. Ieu mah awak cager ngorak keneh gawe bukan penta goreng patut pisan. Ukur melak kedul we hirup teh jeung hees wae, Nah rek menjadi naon atuh. Ya.
Allahu akbar ya. Wa amal mas'alatu linnas fahiya madhmumatun jiddan, kata Imamul Haddad radhiyallahu anhu. Adapun bahwa meminta-minta kepada manusia, maksudnya untuk pribadinya, untuk kepentingan sendiri, itu sangat jelek sekali, sangat tercela. Illa indal hajati syadidah, kecuali ketika ada kebutuhan yang sangat. Beda lagi kalau kita mempunyai kebutuhan yang sangat, umpamanya sudah tua, tidak mampu untuk kerja, ya, umpamanya sakit, tidak mampu untuk cari nafkah. Ya mah awak cager ngorakane gawe kan budak peda. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Apa itu? Ya, enggak baik itu, tercela, ya, enggak bagus. Ya, tidak bagus. Usahakan jaga. Lau ta'lamuna ma fil mas'alah ma masyahadun ila hadin yas'aluhu. Kata Rasulullah SAW, andai kata kalian mengetahui akan apa-apa yang di dalam meminta, ma masya ahadun, maka tidak akan berjalan seorang pun ila ahadin, kepada seorang, yas'aluhu, meminta si ahad kepada si ahad. Nah, jadi janganlah kalau memang karena tidak ada hajat yang sangat mendesak. Usahakan jaga diri dari meminta-minta. Nah ini orang-orang yang agung, para sahabat muhajirin, ahli suffah, padahal mereka Masya Allah nggak punya kerjaan apa-apa, kerjanya menghafal Quran, ngaji, jihad, tapi mereka menjaga diri dari meminta-minta. Nah itu orang-orang fakir harus seperti itu. Ta'rifuhum bisimahum, hanya mengetahui kamu kepada mereka dengan tanda mereka, sifatnya tawadu, rendah hati. Ya magus makokoro gumede, aduh geus 20 hirup teh. Hah? Geus makokoro melak cangkeng gawena teh. Hah? Geus 20-eun. Ya, itu. Nu beunghar wae gumede goreng patut komo nya kokoronya gumede nya. Mereka sifatnya tawadu, rendah hati, wasaril jahdi, tapak-tapak bekas-bekas, ya, kesungguhan di dalam ibadah. Mereka itu menahan lapar, sering menahan lapar para sahabat itu. Ayo Rama sering nahan wareg wae. Beda ada jeung sahabat orang gitu. Ayo sahabat mah lapar wae, ayo urang mah wareg. Jadi we badagong wae eta. Jadi badagong wae da wareg wae. Ayo sahabat mah lapar wae jadi bager wae. Hayang nanti ibadah dah, gitu. Hayang nanti bager, dah lapar wae. Ayo lu kumaha badagong wae, dah wareg wae. Masya Allah. Kemudian la yas'alunan nasa ilhafa, mereka tidak meminta kepada manusia dengan memaksa. Jangankan memaksa, meminta saja tidak. Itu ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, murid-murid santri-santri Rasulullah seperti itu akhlak mereka, menjaga diri, tidak mau meminta-minta, ya. Istilahnya kalau masih bisa sendiri bersendiri, ya, berusaha terus menjaga. Itu akhlaknya para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kadang-kadang ada orang sudah minta, sudah maksa ngagok goreng rupa-rupa we. Piraku kan sakieu anu geus eta. Urang teh keur aya geus sakitu kitu da, tuluy dicarekan. Tadi dia ujian keur urang nu merena deui. Ujian keur urang nu merena. Heuh, teu narimakeun. Kuduna teh geus dibere ge kuduna dari ieu mah kalkan nyarekan piraku ngan sakieu piraku beak urang dicarekan. Heuh, aya nu kitu aya. Ujian ya. Urang ulah kitu nya, mun urang umpamanya pangabutuh dipasihan we sakitu ketarima we sakituna eta nya, rezeki urangna sakit kitu ulah tuluy dipaksa. Dipaksa, awas komo diancam. Wah, awas ya. Wah, aya anu kitu terjadi. Zaman kiwari itu teh aya. Heuh, ke rumahnya menta, geus menta teh goreng. Awakna cager gorake teh gawe ka tuput penta we. Goreng patut bisa teh jelema teh. Nya, akhlakna akhlak goreng gitu teh. Geus menta teh maksa deui, geus maksa ngancam deui. Geus ngancam ngagorengkeun, ngagogoreng, ngadoakeun goreng rupa-rupa. Didinya urang kudu sabar. Nampi ujian. Jadi aya tugas anu mere, aya tugas anu dibere. Kudu kumaha lamun urang nu mere, tah kudu sabar. Tong make nyeri hate, aduh nyeri hate digogoreng ulah, kan bae. Terusnya urang nu menta umpamana wayahna diberena sakit tarimakeun, alhamdulillah.
Urang boga pangabutuh nanti 1 juta efek teh merena teh perepet naon 10.000 perak alhamdulillah nuhun gitu lain gue nyarekan aing teh butuh 1 juta sia teh lain gitu geus bari bere nyarekan deui astagfirullah dasar jelema teh syukur tah kitu jabar kiwari tah nah kadenya urang mah ulah kitu nya oh, di mana-mana urang yang pangabutuh pek teh teu cumponan sapenuhna pangabutuh urang keun wae tarimakeun alhamdulillah nuhun Gusti pangingitan sakieu rezeki abdi teh ti eta jalmi gitu katos tong make nyarekan jeung ngajam nya gitu kudu nganuhunkeun mudah-mudahan nya urang sing dipaparinan kakiatan ku Allah Subhanahu wa taala sing dipaparinan akhlak-akhlak nu sae sapertos akhlakna sahabat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal alamin wallahu alam bisawab wa ilail marju wal ma'ab sadajana nyuhunkeun untuk damang itu ibu si Am binti Tokaryo mudah-mudahan khususna anjeunna oge sadayana wargi-wargi urang sepuh-sepuh urang anu nuju teu daramang seueur pisan ahli pangawasan mudah-mudahan sana bapen kasehatan ku Allah zahiran wa batinan zahirna ding disehatkeun jasadna sing terutami manahna sing dararamang manahna sing didamangkeun ku Allah Subhanahu wa taala bi jaisina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bismillahil Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana